awewe kitu. Diputuskeun ku si Rohim. Si Rohim mana ye teh? Eta nu kamari ulin ka imah geuning. Nu mana nya? Ari emak nu mana deui atuh? Da kaboga urang mah ukur nu eta. Anu indungna anyar jadi rana lain. Heeh, eta. Ah, sia mah lalaki sesakron gitu oge mana dicengcerikan. Atuh da bogoh emak. Aku naon atuh make bet bisa putus. Teuing atuh. Da cenah mah titah indungna. Indungna nitah putus. Heeh. Nah sagala ikut campur atuh kolot teh. Majarna teh cenah da percuma. Urang jeung si Rohim mah moal bisa kawin. Nah, Teuing atuh. Da cenah mah urang teh bakal jadi dulur. Ah, dulur ti mana ye teh? Asa teu katalian jadi dulur. Pan si bapak bobogohan jeung indungna. Oh. Hah? Dibuang sayang. Hiji dua tilu. Nah kunaon atuh bet jiga. Udah, udah, udah. Hiji dua tilu. Nah kunaon atuh bet bisa putus. Udah, udah. Hiji dua tilu. Nah kunaon atuh bet bisa. Udah, udah. Hiji dua tilu. Nah kunaon atuh bet make bisa butus. Putus. Hiji dua tilu. Nah kunaon atuh bet make bisa putus. Bet bat bret prot. Hiji dua tilu. Nah sagala bisa ikut campur eta. Hiji dua tilu. Lalaki siga sok. Bruh.